mana ya Bapak Lebe teh? Bapak Lebe ka mana ya? Teu apa? Meureun mau itu doang. Kira kelurahan ya. Heeh, keur ngawinkeun. Lain. Ieu lembur teh meni endahnya. Oh. Katakannya ah aku Jepang diacak-acak. Angin sepoi-sepoi moal aya kieu ngeunahna aduh damai. Tangkal kalapa tuh tempo. Kalapa da mah eueuh. Oh nya. Asal we. Tangkal duren tau mah. Iya, maksudnya orang kayak ngobrol jeung si Lebe ka mana ya? Ka mana tadi tadi apa? Oh, ya bisnis Jin eta mah anak jin. Anak jin. Cuman disebutkeun ku Doraemon. Cuma diculik ku Jepang euy. Mana ya? Lebe teh mana ya Pak Lebe teh? Mana datang? Oh. Naon? Kan Pak Lebe aya naon ieu sok rolas kieu. Kumaha kumaha? Kan Pak Lebe aya naon ieu aya naon ieu teh aya naon. Apa jadi rolas kieu? Naon tah? Yo. Aya beja tinu bisa dipercaya. Wah, naon Yen tah? poe ayeuna pisan tentara Jepang arek nyerang ka ieu lembur. Wah, bener ieu teh, Pak Lebe. Beneran. Abah jadi ruas ngadengin oge. Pak Lebe. Eta informasi di para waroja teh. Ngecius teh. Pancing. Wah, bener ya. Beneran. Tapi dikumahakeun tah? Alus, alus, alus. Moal gua teh. Alus, alus. Cemewel. Enggak mewewe. Heeh. Pak Lebe. Aya beja nu teu bisa dipercaya. Oh, balik. Ah, Yen semua tentara kali Jepang mah. teh arek nyerang deui ka dieu Ya, cenah. dia penerus Haji Bolot. Cek poano janu Eta tadi anu tadi. jiga nama heueuh. Iya, Dek. Urang teh capek sebenarnya mau maneh teh nya. Tapi da kumaha di era nya kumaha. Tadi Pak Lebe teh datang teh ngomong, tarik, ngomong teh tarik. Sugan saat. Bawa poe ayeuna Jepang teh rek datang. Pak Lebe teh ngomong teh tarik, maneh teh kudu ngajelaskeun deui dasar budeug. Kurang ngomong aja satu jam beas, Jepang datang kurang siap, sok layanan si Anu tah. Jawara, jago ieu mah. Kieu ayeuna mah kieu ka dieu. Ayo ah ayeuna mah urang kudu siap-siap. Siap-siap naon? Eta siapkeun pakarang jeung arit asah. Bedog asah ulah poho tah. Jeung awi Pencosan. pencosan tah. Oke, Pak. Siap. Bah, bah. Awas poho. Naon abah abah. Arek nyate abah euy. Heueuh eta tentara Jepang ku abah disate tuman lah. Anjir, kolot-kolot rongka semangat teh si abah. Aduh. Oh atuh kudu. Aduh, Kitu nya. Jadi cangkeng oge, rongkah keneh semangat mah. Nya. Bah. Pokona mah eta mah ulah eueuh deui carana eta mah. Bedog asah. Ah, Arit pan eta pacul tadi poa. ku abah di Naon ini pencosan? Awi pencosan. Mana nu pencosan? Ieu. Oh, eta heeh. Kuat ieu. Dasar si budak gimana nya? Tong poho selain bedognya. Halo, mana mah? Ku tolol gagabah. Piraku we perang mau bedug sia teh. Oh, bedog atuh mah bedog mah. Oh, bedil oh geus geus kadenge lah. Urang mah resep lamun nu Oh, bisi nya ngobrol teh nya. bingungnya. Tapi kadang kesel, Bang. Kadang-kadang udah itu. Sok ayeuna mah urang siap-siap sakabung salambur sadayana siapkeun. Urang kumpulkeun, urang serang tentara Jepang. Ayo atuh ayeuna mah urang siap-siap Ayo ayeuna mah. urang balik heula ayeuna mah. Ayo. Urang bejaan heula budak. Ulah aya budak nu keluar. Ayo atuh. Ari bedog urang di mana teh? Eh nu nempo teu? Waduh. Iya tentara Jepang teh. Hey bro, orang lemur apa kabar? Kami sabotor mau orang lemur ya bahagia. Bahagia deh. Oh. Cager, bro. Jepang edan dia. Ieu mah keur gelo, sia mah nyaho. Bro, sehat kalem we. Mabok. Gelo sia mah. Are beas jeung hasil KB panen kebon. Kumpulkeun. Waduh. Sangeunahna sia. Arek diangkut ka markas Jepang. Ya, aduh, kawinkeun lah. Tong sok sangeunahna ari ngomong teh ha. Siap. Daripada dibikeun enak kabeh ka orang Jepang, mending kene urang tanding perconggalan. Bener, bener eta mah. Wani. Wani. Aduh, ani. Anu kaduana. Wah, kamu kudu ngakukeun saikere. Naon saikere? Sembah parpe. Astagfirullah. Gara-gara ka belah wetan. Maneh yang dia Bosan, si teh kitu teh Dosa. Dosa. Nyaho murtad nya dosa. Ahmad Sadet maneh mah yeuh, padareun aing teh yeuh. Parah maneh bener euy. Kalau teh deui lah. Gampang masalah saikere mah. Bener tuh, my bro, bener tuh. Ait. Arigato. Arigato. Ya. Arigato. Maneh tong arigato arigato. Hi, kepret, hi. Mulut aing. Hi, kepret, hi. Aing maneh. Hi, kepret, hi. Aku kudu mindahkeun. Ayo sikat, sikat. Bener. Ewok, ewok. Ayo sikat. Aku yang copot sih ya. Beneran murtad, murtad bener. Oke bisa patah lah. Bener, bener. Mikir tuh. Pan ieu ge entos terus mikir. Ah tuh kenapa? Eh naon? Maneh leutik-leutik papolotok. Bae nama. Wakawani. Mun maneh dek ngalakukeun saikere, lamun maneh dipanyikeun MCK. Susukan di Bohong, olo sia mah. Jalan di aspal. Jeung palebay menang duit di Jepang, loba lah. Ah, ngolonya. Halo. Sakalian tuh pangongkosankeun balik. Tenang di ongkosan lah. Aya Ah, bener tuh. Aya panitia sok. Siap, siap. Ongkosan. Hah, kumaha Pak Lebe? Capek. Dek tong. Wah, Hei, mana tuan gede? Cayan. Ah, sia dasar. Aing mah teu hayang teh diajak jalan-jalan ka lembur maneh. Teh sakieu di lembur aing, geus mantep kieu geus endah. Deuh. Suka bumi teh apal meureun. Teu hayang aing mah teh. Apa teh lagu Kos Plus? Naon eta? Ton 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 ton. Apa maneh? Dengekeun heula ieu. Dengekeun heula. Bukan lautan, hanya kolam susu. Ah, si eta. Ngahuleng teh nyahun. Ah ah ah. Maneh jelema aneh. Aneh, aneh mah. Tuan bazar disebut tuan gede. Emang gede. Maneh ngomong. Tuan besar ngomong A, oh maneh jawab lah ngomong B. Maneh jawab aneh. Aduh, Dut. Wah, saduk. Tentara Jepang arek ngajadikeun aing artis. Waduh. Saduk sia. Aing mah teh teu kudu jadi artis, aing mah. Budak, budak. Aing mah geus terkenal teh. Ah. Kan telinganya kayak bersih gitu teh. Aduh, parah euy. Naon sia sok? Nu ngomong parah dia hiji jeung aing. Nu ngomong budak sok hiji-hiji sok. Oke. Oke, sok. Oke. Tangkap ini orang semua. Eh, nah. Emang nak satu main tangkap-tangkap wae kela eta mah kieu we ameh adil. Hiji-hiji wani teu. Oke. Oke nya. Eh, tah. Oke cenah. Hiji-hiji. Sok ayeuna tentara maneh atuh mana keluarkeun? Ayo adut, adut. Dut, Adut, tahanan adut. Loba ngahina ka maneh eta? Ah, jagoan urang nih. Adut. Aduh. Lawan Dut. Ah. Ayo adut lawan benar. Waduh. Wah, waduh. Itu bukan gigi, bajaringan. Wah, bisaan maneh ngaledek. Tengil Dut. Jadi cuma segitu kemampuannya. Kela, kela. Ya, urang Eta lawan. ubat atuh. Men, lawan men, ayo men. Keluarkeun jurusna men. Ayo lanceukna. Ah, mantap. Ah, puas, puas ya puas. Puas. Mana lagi? Eh, Jepang. Baik. Oh, saya tahu. Kira aku Jepang teh hideung. Iya Jepang emperan, bro. Oh. Maskeran. Cenok. Ah. Aduh, aing ah. Oke lah, oke lah. Kira aku kudu langsung kolot mah. Arale langsung meureun. Geus sieun, lawanan naonan. Lawanan, Bah. Oke, bau taneuh. Kade banyak tuh, aing rada sieun oge ya. Oke, urang mah nya. Oke. Tong macem-macem di Kudu sini. layanan kolot mah kemae lah. Tetepkeun. Aduh, ngeluconkeun. Tekeun, senjatana. Bah, sok kuda-kudana, Bah. Sok bah, ngomong bah. Sah sia, sok. Sia tah awas. Awas. Kuda-kudana ge beda nih lainnya. Awas. Ah. Nah, cek urang ge pasti jadi cangkeh. Aduh aing mah. Apa macam teu kudu Di Jepang mah aya ubarna teh jadi cangkeh teh. Naon tah? Jamu godog campur lila dirasa dila sabrinong ge. Teu lucu lah. Ayeuna mang opan. Yo, tepok. Oh, bareng aman. Kucing. Ayo. Ini masih naik lewat pajet. Lumatan. Aduh. Ah. Ha. Mana ayo kocoran ayo. Eta eta nu dua arek gelut oge. Teu sieun nya? Ah, petekel eta mah. Hei, kawan dia. Sok. Tonyok lah. Aduh. Ayo bantu mampan terus pan ayo. Wah. Ayo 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 kejar Jepang Balik, ayo kocor balik ya. Mang, gurih-gurih nyoy. Aduh, mantap. Teu nyaho si opan. Hei, Hudang deui si kidul teh. Aduh, hudang deui. Kuat. Aya mah jaga. Ah, ieu mah tinggal di sintra genggeus. Cina Taipei mah. Cucumu Cina emperan, Bro. di mana eta? Es. Gek-gek nembakna teh euy. Sok saha deui nu aya? Nah, bagaimana jenderal? Sok. Hei tuan. Jalan Ah, apa? jenderal. Jalan ieu rada-rada ieu ieu. Hati-hati nya. Kawarkeun jurusna. Lemah syahwat ya mah kade. Langsung euy. Oh. Man. Paelin. Sok. Hei, Kang Lemur, kumaha ieu dua lawan dua? Kela kela. Ieu Pak. Kumaha ieu? Kumaha Pak Amil? Maneh heula aja ieu. Gelut. Urang sih ieu. Heeh. Oke. Sok, Arek make senjata atau moal? senjata. Oke. Tangan kosong we eta mah. Langsung nya, biceun eta senjata. Kela. Urang teh bisa silat, kumaha tuh? Oh, diadunya. Bang ngomong tuh. Mundur. Ayo, terus. Mundur atuh. Keluar cacing lain orai. Oh, Naon? Tinggal kita berdua, Mai. ayo sok. Aik naon? Gelut mah teu seru nu batur ge areleh Jepang mah. Sok kayak orangnya sarua. Urang nantang kieu lah. Naon? Bejana orang Jepang pinter. Oh, deui jangan diomongkeun. Urang tatarucingan jeung urang. Ayo, sok. Lamun maneh teu bisa ngajawab, maneh balik. Tilu kalinya. Heeh. Sok. Lamun teu bisa ngajawab, maneh balik ke Jepang. Arek balik mun urang bisa ngajawab. Wae dijajah negeri maneh. Heeh, sok, setuju dia. Oh, maneh heula Sweeten. Sweeten lah tuh Set. Gunting tas batu. Urang heula. Lagi kan ya? Oh, Kuya naon nu bisa ngapung? Oh. Jawab atuh, cenah pinter. Kuya batok. Salah. Supaya we kuya batok. Asin tuh. Asin ah aing mah. Asin. Heuh, aing eleh lah. Ah, bodoh kona. Bodoh lah. Ku yakin tak ada. Ah. Oh, kena orangan. Oh. Gitu. Oh. Naon bahasa Jepangna loba budak? Oh. Naon bahasa Jepang loba budak? Naonnya euy? Naon tah? Teu kakontrol. Wah, salah lain. Oh, jawab asin teu? Naon? Heula, ulah waka moal waka asin ulah nyerah. Naonnya? Beda tuh. Kabablasan. Wah, lain. Geus naon atuh lah, taluk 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 lah. Bahasa Jepangna loba budak teh lupa kabeh. Nah, eta. Oh, heueuh nya. Bahasa Jepangna loba budak lupa kabeh. Heueuh. Ayeuna terakhir. Sok kade. Heeh. Pandro. Heeh. Anu menang ieu berarti amun urang maneh menang urang balik ke Jepang. Heeh. Urang menang lagi menjajah urang. Setuju? Kira ai draw teh naon artina? Sarua lah hiji-hiji. Oh. Lamun urang menang kumaha? Oh, urang balik ke Jepang. Di ongkosan mah? Di ongkosan tenang. Pan aya meureun panitia. Oh, heeh. Cuitan cingkiripit. Heeh. Can can. Urang lah, urang lah. Ayolah, jawab ku aing lah. Yo, dengekeun yo. Binatang naon? Dengekeun. Binatang naon anu pangleutikna? Pangleutik mah. Kutu. Salah. Kuar. Salah, muter atuh ke hands teh. Sok. Jawab atuh cenah pinter Jepang. Ah, mararodo kieu penonton anu terang teh sok naon? Asin aing mah lah. Taluk. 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 Taluk lah. Taluk. Lamun ieu teu kajawab bener-bener kepada berarti urang Urang maneh menang aing balik ke Jepang. Arek di arek di ongkosan. Heeh, oh, bener ya. lah. Oh, jawab naon? Jawabanna? Heuh. Binatang nu pangleutikna Heuh. Cacing. Nah, cacing teh. Pan cacing mah gede meureun. Lamun kuman cacingan cacingna sedih kumaha sok. Kela, urang ge aya hiji deui nyumbang. Yang oleh-oleh maneh. Sarua da binatang. Binatang naon anu bisa ngaji? Wah, leuwih teu nyaho. Aing euy tatarucingan mah elek gitu. Ah, Jepang bodoh. Asin teu? Taluk lah, taluk lah. Serigala. Nah, serigala pan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Berarti urang nu menang. Kumaha ayeuna perjanjian? Ah, aing eleh. Oke lah, sok main balik we ongkosan heula. Arek balik ke Jepang. Heeh lah. Ongkosan heula. Ongkosan mah engke eta mah di belakang. Oh iya iya. Ya, urang arek balik kenapa mah geus. Jong bawa eta. Eh, tentara. Merdeka! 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 Cukup sekian dan itu yang bisa kami tampilkan. Mohon maaf bila ada salah-salah dalam perkataan maupun perbuatan, nama ataupun tempat. Saya minta semuanya tangannya di atas semuanya gini. Dua-duanya, dua-duanya. Dua-duanya. Dadah.